Jangan lupa Cibiuk Channel. Like, share, komen, subscribe. Ini kembang Di mana? di karang, Nya karang saha? karang batur. Oh, iya dosa mana teh ditanggung ku aing teh. Mau diberi jatah. Masuk abang ngomong. Jieunkeun pot anu gede, anu berat, ambeh itu dipangku ku batur. Kunaon bahana? Tuh, bahana keramik. Ah, ya ye nganggur keramik teh. Tah. Tuh, ngahalangan menyosok. Tah. Jieunkeun nu gede, nu berat. Dah mau kabopong ku batur. Maksudnya Bella? Ayeuna. Aya pamajikan kawas kieu. Gandeng tong loba ngomong, pamajikan boga kahayang teh geura turutkeun. Oh, da kieu-kieu teh mah da salah. Geus gandeng sok geura jieunkeun. Akhirnya sang suami menuruti kemauan istrinya.
Anggeus yang Nah, Mang diacakan lah. Mana kembangna, Pak? tuh belawetan. Ieu kumaha kawas kieu? Aduh, poho. Pot anggeus kembang lepet. Ayo geus poho teh teu inget. Cik aing ka aing kan jadi pamajikan ingetan henteu. Ya inget lah kadang-kadang. Tuh ideng. Nean tuh kadang batur lah. Kamari ngalarang ayeuna ngadonita. Aing pamajikan.